sa aya nu bolong. Hati geus jadi kamar kosong, nunggu sinangan sora anjeun, nu hanteu kungsi kau nudalkeun. Sasat nyawang anak istri, aya kahadean nu nomor hiji, tapi di jero hate nu semu seri, aya rerencepan nu teu kungsi eureun nyeri. Geus jadi salaki, geus jadi bapa, tapi hate masih nyekel ngaranan jan jero dada. Asih nu lami, asih nu leres, tapi hadir salah wanci. Abdi henteu milih nusa, tapi milih nu henteu sanggup ngalengitkeun anjeun. Asih nu teu kudu aya jadi luka nu henteu eureun. Abdi hirup dina lampah nu bener, tapi hate mah ngagugulung dina dosa nu teu pernah kahandap. Asih ka anjeun teu meunang hirup, tapi henteu kungsi pae. Menggelap nyieun tarang anak, hati abdi nangis dan jerit dina sepi, dikurung ku tanggung jawab jadi pilihan sorangan. Asih abdi teu salah, tapi tak kudu aya. Aya kulawarga nu kudu dijaga, tapi aya diri sorangan nu sakitu lara. Kuring hirup keur batur, tapi hate geus teu bisa kasaon. Sagalanana abdi linglung, kecuali rasa ka anjeun nu teu bisa dibendung. Daun kudu aya, daun kudu aya, daun kudu aya, boki ngabali. Asih nu teu kudu aya, jadi jurig riwang. Sanajan jauh masih nyampai di dada. Rasa nu menang dia lengora, tapi henteu pernah kolot tua. Mun kahirupan tiasa diatur duit, abdi bakal milih tapa semedi, nunggu anjeun nu